Jangan lupa like, comment, share, and subscribe channel Budak Bapin. Terima kasih. Ulang bae. Pecahan bae. Jajan mah. Nek naon deui? Jajan mah henteu. Jajan sih boga duit. Boga, Siap bos. Tah, jar boge-boge aing Aing mah mah. bos ge kere, aing mah tah aya gope, jalan gope. Siapa kan? Gambar kos nggak jadi bos. Sakieu mah ikna naon? Kumaha lah sia jeung aing kolotan aing kabehan ge. Sakieu mah ikna naon yang nanya aing. Kopi kurang gope. Sia coba jajan atuh, sia aya duit euweuh. Nahan sia ulina. Aduh. Sia. Bukan duit aing. Periksaan cut. Mun aya jeung aing kabeh. Periksaan, periksaan buruk periksaan. Ulah tuh. Nya mah Bahaya kebal, ini mah mah. gitu ngepeul nya Yang aing ge bae teh masa depan. Oh, tah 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 aya tah. Tah aya ih 1000. Terus aja. Aja. Gede coba. Terus setengah meuli naon ya jajanan bela ulah ngopi ho. Ya. Umpang siapa ditu. Kan aing sih nu meuli. Pan sia paling leutik beureun. Pas paling leutik nambahana. Eta sia. Terus masa sia. Masa oh di ditu nah bos di ditu meuli. Ih. Oh di dituna di Indonesia anu boga duit entah meuli. Anu teu boga duit meuli. Bae emang sia mah. Mentang-mentang aing nambahan leutik kitu tah hirup di Kumaha Indonesia deui sia mah. tur basa-basa. Si badut kemana juga kebal amat dia. Curiga teh mah kebal jasa. Bom hees ya. Bom hees ya. Curiga ini sih kan nyata. Ngan malah mun teh es nya. Ting ulin ting duit ke jajan nya. Coba dulu sih ya. Wih, bro, iya aing tah. Mau loba sia tuh. Anu ba amat sih. Menang maling tadi tah ku Aci. Emang maling kamu nyokot sih ya. Bisaan jasa. Sarua bae lah pokona mah. Nah, iya. Ini bae mah. Teu beuking mah. Teu beuking kos kieu. Si Dobleng emang si Dobleng geus beurang kieu naik ka dieu. Es keneh ya mah do jam sakieu be hudang nya. Piraku sia nyeunah hees keneh kiwari. Ini jasanya mah hirupna hardolin doang. Nyonya na bah. Hardolin naon sia? Dan modal ulin. Sia bolon. Umi na ge ngomong kitu sih ya. Tahu sia di jero teh nama hewan mun ka boga anak kos kitu gawe hees doang. Kena aja. Coba bayangkeun hees. Udah es ngopi ngeunah ya. Ih, tapi aing keur penting mimpi naon nya. Udah ngeunah aing mimpi. Udah anjing biasa lah. Anu kopi bae lah ke dapur lah. Aduh, aing geus biasa ieu udah es di rumah ieu. Ih. Bikin kopi goream. Lah, jangan bae lah sebenarnya aya. Gelas nama aya ieu. Kopi nama mana? Nah, mantep ieu mah aing bageran teh nyediakan kopi segala. Lu bae lah. Dengan tukang bae. Apa nih, naruh bae lah. Nah, mantap ya sakieu cukup bikin kopi. Duh, udah sampai ya, beli. Lama amat anjing. Tambah lagi ke warung lah. Aduh, panas amatnya. Panas-panas kieu ngeunah meureun minum es. Ieu meuli es. Es naon? Es teh jus. Del, kenalan sih ya? Aisyah Del ditanya nanti itu. Jeruk bae ke kurang pisan. Apa sih yang nanya ke aing? Itu teh keur nyanyi. Kumaha Bim, teh panas. Eh, Aisyah datang datang minta cai panas ke warung. Aku beli be sekalian yang kopi. Nah, emang saya tuh buka duit beli di warung minta caina doang. Geus tah. Bisa ngecaplak lah. Aduh iya, kalewet lah, di ruang lalagana doang. Ih, aing mah kumaha sih? Lalagana awewe. Usah dibere moal yo. Ya, cai panas mah loba sekalian yang judul sia ge bodo amat. Oh, geura. Ah, obat tah. Sekalian kalau sia seduh tah kena putih ulah kena hidung. Bina-bina. Ya, beli moal ya, es. Hayang bakso cenah. Eueuh. Eh, sia mah. Wajar beli bakso sekali-kali ka awewe. Cai ge menta nya lah boro-boro. Oh nya. Ulah da duit bel, dilalaga ku eueuh duitan mah. Pada duit bi. Eta 3.000. Atuh aing ngopi mah kudu jeung rotina atuh. Ngahutang menang teu? Ih, si amang ngahutang aing geus dibuka rek dihutang. Atuh aing mah bisa balanja deui meureun. Menang meureun. Aya karek 2.000 mah. Tapi soalnya kebal-kebal ngahutang nanya. Oh, itu kan Soalnya aku aing dibayar. kadang dibalanjakeun deui. Oh. Hutang naon sia? Iba ieu, barang duiteun ieu. Karunya amat sia aing mah nu kos kitu geura jajanan gope ge kudu Oh, ngahutang. tah barang duiteun tah. Engko teuing meulikeun baso ka awewe. Tah, sabar duit tah. 1.000, 2.000 gocengan. Ceban teh nya mah bi. Dan ini lah, coba kumpul ku aing lah. Iya minta amit aing. Mana gitu ngomong gitu sih ya. Tuh, atuh kumaha deui emang ja jelema na kitu nya nama gawena molor doang. Ngabeakeun sangu karunya be ka mana nya? Paraban doang teu guna emang teh mah budak. Biasana bae budak kiwari kieu can nongol biasana kumpul bae jeung urang. Intina mah sudah belah keterlaluan tah. Oh, parah tuh budak. Budak. Wih, itu si Adel kunaon itu? Ah, ucingan dot nya nama lah. Sok tahu sia emang. Kunaon cadel lompatan meuni bahewan kitu. Nek teu cipok caruh aing. Cipok caruh. Cara model naon eta anak nyipok si Adelnya. Aing aneh cari nyawa bae ka awewe geulis mah. Teu nyawa aing. Kudu dicium ku sia. Malah Gerak mencari teh nya. Cara can bisa ngopi mante. Ih, aing bae nu mau kopi. Nyahoan sama ble, cara ngopi dari tadi. Betulan kasa memang diencan mau mau kebukeun ku aing lah. Gandeng sih lah teu nyaho sama perjuangan aing ingin kopi. Kumaha? Perjuangan aku kumaha? Aing kopi guys ya, minta cai panas doang kopi cacaplak aing tukang warung. Ah, kita. Slow aing. Tuman. Makana mental minum bae. Milan bos. Milan bos. Babi Ayo. Jasa sama black kopi panas bikin ke aing. Ih. Mangkana bebe jauh lah kan bogana, meta mah main serudut-serudut bae kayaknya kopi panas. Kumaha buka semut kumaha. Woi, aing lapar yeuh. Eh, dar tuh ble lapar mulai es bae. Cari lauk yuk. Yang manggang mantep bener. Dek. Boga lauk di mana sih ya? Boga empang di mana? Apa ada empang mah nu sabe urang serong. Mau dosa ieu. OTW lah. Ih, OTW bae. Ih. Panas amatnya ieu, budak kamarana sih? Nah, aing tipe cowok ini kos kumaha sih? Nah, teu make tipe-tipe kos kitu lah. Sama duit geus loba. Parah sama matre. Lain salah gitu. Aing nama kan butuh duit, uang bukan segalanya, segalanya butuh uang. Asai, salah aing kadinya nama. Tapi ya, lamun misalnya aya lalaki jorek gitu. Ini daek bobogohan jeung nyana. Kajian jeung ge sama duit loba. Heuh lah, kumaha ieu teh. Ngomong-ngomong, si Sopi si Adel ka mana nya? Ya mah rulin meureun. Piraku ulinnya nama ngerem bae sih kos lama. Tuh, Sopi norojol. Ih, emang endog norojol ti bolok kotok. Ngaremkeun aing sih nya. Ih, pede banget. Siapa yang lanjut? Janda beb. Janda sok itu sia. Kan aing kolot meureun. Heeh, sapaling leutik di dieu. Kitu heeh. Saya ti mana bae, Pi? Nyaho aing di mana kok tadi parahanas di mana ge. Terus, batas ti mana nek ka mana cenah ieu? Ya tamang dek ulin, tapi tuh yang ulin sama. Tapi ieu aing si Ine. Emang daek ulin jeung aing. Ai aya loba duit nama daek. Jajanan, jajanan. Astagfirullahaladzim, saya datang teh. Assalamualaikum naon. Cerapeng lah, lanjut coba. Kunaon ada lulumpatan kitu alabatan budak mantan. Yo, kan aing kieu ceritana. Tadi aing keur meuli es, terus aya si doblek, ku aing dilalaga. Eh, aing dicipok, kira tuh aing lumpat lah. Amit. Cie yang PSBB. Naon sih PSBB? Pernah sayang tapi belum berjodoh. Terus ada si doblek ka mana tah? Nyaho ah. Urusan aing mah. Weh buat jodoh kedel. Amin. Ayo Sia kitu teh ka aing. Kajian aing cuma Umat, umat. Neng gila, euy disediakeun ieu mah. Keudeng ulah langkena doang wadahna mah. Ulah keudeng-keudeng ge hasilna boga. Ieu bae, ieu bae. Cantik beta Tah, karung, karung, karung. Karung, ayo. Udah aing jalan lah. Bos siap. Bantu aing ti lah. Keudeng mana bogana sia. Berarti jaku mati aing. Aduh. Beli BJS tuh. Mana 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 tuh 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 si kena raring laut. Ih, kenalnya. Ih, sabar sabar. Lah, iya Bu. Nama juga. Kita kan kita Silva lambat ngomong. Dia meuli cai.